أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Rahmatan simkuring para alim, ulama, para kiai, para ajengan, para ustad, ustadah, wabil khusus pengersa Roi Suriah MWCNU Kecamatan Pemulihan sareng jajaranana, aya wakil roisna, aya katib, aya wakil katib, oke disebut awan. Awan teh tenaga ahli. Soal orang pemulihan mah pembantu umum. Pengersa ketua MWCNU sareng jajaranana, wakil ketua, sekretaris, wakil sekretaris, bendahara, wakil bendahara, para pejabat pemerintahan baik di Kecamatan Pemulihan maupun di Desa Mekar Bakti, RT RW sareng perangkatna sadayana yang dihormat, para pengurus lembaga badan otonom di Nahdlatul Ulama, pengurus MWC Muslimat, katinggalna nu paling seueur yang hadir walaupun mungkin tidak menyadari dirinya muslimat, pengurus MWC atau PAC Patayat muslimat mah usiana tos di atas 45 tahun Ibu. Pemipatayat antara 25 duika 45 tahun. Jadi ari tos di atas 45 mah tong sok hayang papatayatan wae. Tos wujihna lebat muslimah. Para pengurus PAC IPPNU Ikatan Pelajar Putri Nahdlatul Ulama, para pengurus Ansor PAC Ansor sarang Banserna. Jadi aya Ansor, aya Banser. Banser itu bagian daripada Ansor, tentarana lah gitu. Pengurus PAC IPNU Ikatan Pelajar Nahdlatul Ulama, para pengurus badan otonom nu sanesna hampir semua bidang Bapak Ibu sadaya di Nahdlatul Ulama aya. Bade pengusaha aya, himpunan pengusaha Nahdlatul Ulama, sarjana Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama, pertanian Lembaga Pertanian Nahdlatul Ulama, Basul Masail Lembaga Basul Masail Nahdlatul Ulama, kumpulan pesantren Robito Ma'ahid Islamiyah, kumpulan pesantren-pesantren Nahdlatul Ulama, sareng saja bina. Bapak Ibu anu sami rawuh sami hadir teu tiasa disebatan hiji-hiji, margi waktu status jam 11 memilih sebatan hiji-hiji bikin kasubuh beres nyebutan para hadirin nungkul. Kum sadayana nu dipika hormat dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur ke Allah yang dinaungi ayeuna orang tiasa hadir bersilaturahim, terutama sim kuring di Sukamantri, Tanjung Kerta tiasa silaturahim ke Mekar Bakti Kecamatan Pemulihan, di Nararaga peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanaos
wilayah orang terus ngabiasakeun nunamina peringatan Isra Mi'raj teh dina kaping 27 Rajab. Tapi dina beberapa literatur Bapak Ibu sadaya ini nyebatkeun bahwa bukan tanggal 27 Rajab. Ini nyebatkeun tanggal 10 Muharram. Sareng saja bina seueur pendapat. Walaupun secara umum masyarakat di urang para alim ulama menetapkan tanggal 27 Rajab itu peristiwa Isra dan Mi'raj. Bapak Ibu sadaya, satu acan dilajengkeun sungguh bade tumaros. Dupi kana peristiwa Isra Mi'raj. Punten, dupi Isra Mi'raj eta teh leres terjadi atawa napi henteu? Leres. Yakin percanten. Nah, bilih teu percanten murtad, jangan minum teu percanten kana peristiwa Isra Mi'raj. Upami peringatan Isra Mi'raj Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bid'ah sanes eta Bapak Ibu sadaya. Bid'ah sanes. Nah, tentu kompak. Bapak Ibu sadaya, peristiwa peringatan Isra Mi'raj itu bid'ah. Nah, Bu, bid'ah. Tidak pernah dilaksanakan oleh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi bid'ahna ieu kalebet bid'ah hasanah, bid'ah nu sae. Margi seueur manfaatna, seueur faedahna salah sawiosna nyaeta silaturahim saperti ieu. Ayeuna simuri bete meros deui. Ieu nu hadir sadaya orang NU sanes. Kan? Ini paling dia manteng eta teu kuping. Gua orang NU sanes. Naon margina bilih dipengker dinu poek aya sanes orang NU. Bilih ke simkuring Cimarios cipayeun Bapak Ibu sadaya rada nyinggung ngapunten margi ieu simkuring Cimarios teh dipayunan warga NU, warga Nahdiyin, warga anu percanten bahwa peringatan Isra Mi'raj itu adalah bid'ah hasanah. Mangga bilih aya nu bahwa peringatan Isra Mi'raj bid'ah dhalalah, silakan keluar dari sini. Enten sakieu seueurna nu hadir teh percanten sadayana peristiwa Isra Mi'raj. Yang kedua, ini jelas orang yang berpendapat bahwa peringatan Isra Mi'raj itu bid'ah hasanah. Bapak Ibu sadaya anu muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, Nahdlatul Ulama ini harus dirawat, harus dipelihara, harus dilestarikan baik ku para pengurus maupun ku warga-warga Nahdlatul Ulama, baik secara pemikiran maupun secara organisasi. Jadi ka pengurus bukan hanya ngurus organisasinya saja, tapi juga pemikiran-pemikiran Nahdlatul Ulama ini harus dipelihara, disampaikan kepada masyarakat, didakwahkan ke masyarakat pemikirannya, bukan hanya berorganisasinya saja. Naon margina Bapak Ibu sadaya, secara majad pemikiran dan ta'zimun organisasinya, bahwa Nahdlatul Ulama sampai hari ini bisa menyelamatkan negara kesatuan Republik Indonesia dari berbagai macam rongrongan. Bapak Ibu sadaya, Indonesia teh moal duikeun ka ayeuna masih tegak seperti ini pami teu aya Nahdlatul Ulama. Gitu. Ini luar biasanya Bapak Ibu sadaya. Naon margi Nahdlatul Ulama menjadi rahmat bagi semesta alam. Prinsipnya rahmatan lil alamin. Secara keagamaan satu acan jantan rahmatan lil alamin, pantas kedah rahmatan lin nahdiyin kaiji.
Anu kedua rahmatan lil muslimin, baru kesananya rahmatan lil alamin. Hartosna naon Bapak Ibu sadaya, bagi kita pengurus NU, bagi kita warga-warga NU, jangan berbicara dulu rahmatan lil muslimin lamun di dalam NU sendiri separasia kene gitu. Bagi kita sebagai orang-orang muslim, tong berbicara rahmatan lil alamin lah. Lamun antar orang Islam masih parasia kene. Kenapa ini menjadi rahmatan lin nahdiyin Bapak Ibu sadaya? Karena Bapak Ibu sadaya, Nahdlatul Ulama adalah organisasi yang istimewa. Namun kena digaris bawahi, yang istimewa itu adalah Nahdlatul Ulamanya. Sanes jalmina punten. Margi jalmi mah orang itu tergantung kepada derajat dia di Nahdlatul Ulama. Kesungguhan dia, keikhlasan dia dalam mengurus Nahdlatul Ulama, keikhlasan dia dalam bergabung di Nahdlatul Ulama, maka dia akan masuk kepada orang-orang NU yang istimewa. Hari di NU nangadon neangan jabatan, di NU-nya hanya sekedar mencari tunggangan saja untuk karir politik atau lain-lain sebagainya, cek simkuring eta mah belum tentu istimewa. Bapak Ibu sadaya, warga NU berdasarkan hasil survei di Lembaga Survei Indonesia LSI tahun 2015 jumlahnya tos langkung 100 juta berdasarkan hasil survei. Ketika orang Saudi naraskan tepang pengurus PBNU sumping ke Saudi Arabia menyampaikan bahwa anggota kami lebih besar, lebih banyak daripada penduduk Saudi Arabia. Berapa jumlahnya? 100 juta. Yutek ulama sadayana seorang Saudi. Bayangkan Pak. Berarti di Indonesia itu ulamanya banyak sekali, lebih banyak daripada ulama di Saudi Arabia atau di seluruh Timur Tengah. Jadi dianggap nate kulantaran Nahdlatul Ulama, jadi nu tergabung di Nahdlatul Ulama kabeh disebut kiai, kabeh disebut ulama. Padahal di NU Bapak Ibu sadaya segala macam ada. Dimulai kiai anu ikhlas, ulama anu ikhlas, nepikeun kanu teu ikhlas aya. Cek kasar nama timulai kori, tukang maca Quran, cek orang Jawa Timur, cek orang Madura mah napikeun ka naon sebatan teh? Korek naon ya? Korek teh preman. Jadi ti preman napikeun ka kiai tukang maca Quran nu hade nu ikhlas aya sadaya. Masak sok dijantenkeun naon teh candaan ku para pengurus NU. Di Jawa Timur mah copet oge orang NU. Nah ini harus harus ada ukhuwah Bapak Ibu sadaya, kebersamaan tas seperti di Bakar Bakti seperti dia luar biasa. Kebersamaan warga NU itu namanya rahmatan lin nahdiyin, rahmatan lin nahdiyin. Ukhuwah nahdiyah, kebersamaan di Nahdlatul Ulama. Eta nu kahiji. Anu kadua Bapak Ibu sadaya, rahmatan lil muslimin. Naon sababna Nahdlatul Ulama menjadi rahmatan lil muslimin, rahmat bagi sekalian orang-orang Islam. Margi Nahdlatul Ulama tidak pernah mengajarkan penyerangan terhadap orang-orang Islam. Bagi Nahdlatul Ulama, bagi kiai-kiai di Nahdlatul Ulama, sepuh-sepuh orang sekelas Mbah Hasyim Asy'ari, sekelas Mbah Wahab Hasbullah, sekelas Mbah Bisri Samsuri, sareng sajabina, beliau mengajarkan tidak boleh ada penyerangan terhadap orang-orang muslim walaupun berbeda keyakinan, apalagi hanya sekedar furu'iyah saja. Perbedaan antar umat Islam Bapak Ibu sadaya menurut Nahdlatul Ulama cukup diselesaikan dengan lana a'maluna walakum a'malukum. Amal anjeun keur anjeun, amal kuring keur kuring. Tapi di bidang
atau hal-hal yang bersifat pokok, bersifat akidah, tetap Nahdlatul Ulama tegas Bapak Ibu sadaya. Naon purunya contohnya masalah kunut. Lamun aya jalmi teu kunut tong sok dikapir-kapir ke daya pendapat di ditu nage anu teu kunut subuh teh. Termasuk di NU Bapak Ibu sadaya. Tidak semua orang NU itu kunut gitu. Aya yang berpendapat bahwa kunut subuh itu juga tidak wajib. Nahdlatul Ulama teh Bapak Ibu sadaya cepenganana kana 4 madhab. Namun anu mayoritas di urang nyepengna ka Imam Syafi'i gitu. Taraweh, ayat taraweh anu 20, ayat taraweh anu 11, ayat 23, ayat anu 11. Peruiyah ini masalah cabang-cabang saja. Jadi tong sok diributkeun nu akhirna balah teu taraweh. Simkuring kantos pengalaman tuh di Jakarta, di daerah Bintaro Bapak Ibu sadaya. Satu acan tahun 2000 sekitar 96 dikasih tahun 2000 simkuring imaman di daerah Bintaro. Tarawehna 23 rakaat. Bahkan nyungkeun setiap wengi sajuz Bapak Ibu sadaya. Direnta 4 tahun 2004 sampai kadinya deui. Di warang imaman, esor panitiana teh, Pak Kiai, Pak Ustad. Sekarang ini di sini tarawehnya 11. Setiap selesai salam tidak usah ada bacaan lain, langsung berdiri. Bacaan ayatnya tidak boleh yang panjang-panjang. Gimana Pak Ustad? Siap gak? Oh siap selalu. Karena bagi imam itu lebih cepat lebih baik. Kalau imam berarti amplopnya sama, gitu kalau imam gitu. Dipengker ayat kapayun Bapak sadaya. Saya tidak setuju. Itu tarawih 11 mana nih? Yang benar kan 23. Ribut dah Bapak sadaya. Akhirnya no itu nyanak kitab, nu ieu nyanak buku, dalilna kosumat, perang Bapak Ibu sadaya, perang pendapat. Simkuring nu bade ngimaman ngantosan we di ruang imam. Tacan dimulai keneh ieu teh. Ayo we ribut. Deui kan kata 11 dapat ting teuing pan. Simkuring teh langsung tadi ya. Terjadi dah taraweh nah gara-gara 11 jeung 23. Eta mempermasalahkan masalah furu'iyah. Kita kembalikan kepada lana amaluna walakum amalukum. Lamun aya nu taraweh di 11 tek wae ngan keyakinan simkuring, keyakinan urang sadaya taraweh nu bener 23 gitu. Justru orang-orang yang tidak mau taraweh itu yang harus kita ajak ke masjid. Anu sok ngalalangkring di jalan. Ada nu jentreng pada buka puasa, batur taraweh ada ramean di si jalan. Cana ka masjid di orang taraweh. Itu. Nah ini, maka kemudian NU akan menjadi rahmatan lil muslimin. Menghargai Bapak Ibu sadaya. Menghargai. Tapi gara-gara toleransi seperti itu, cek bahasa NU nama tasamuh, penghargaan kabatur, NU sok dibuli kudu sanes. Iya organisasi besar terbesar di dunia, tapi kanon muslim teu wani cenah bahasa teh gitu. Pajar kata gitu. Padahal NU itu punya prinsip naon Bapak Ibu sadaya, al haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu Allah Subhanahu wa taala yang memilikinya Bapak sadaya. Tekedah ragu-ragu orang. Karena kalau kita memonopoli kebenaran, yang muncul adalah selalu memponis orang lain. Mana tong kayak gitu asup neraka sih. Pakaian kudu kawas kieu ngarasup surga. Itu hanya. Baru kana teh nu kieu bakal asup surga teh. Gitu. Belum tentu Bapak Ibu sadaya. Jangan memandang remeh orang yang di pinggir jalan. Jangan memandang remeh preman-preman seperti itu. Siapa tahu orang itu di kemudian hari ketika dia akan meninggal malah husnul khotimah. Mata pantas ayeuna nabi mah diperingati teh maulidna, hari lahirna, hari kiai diperingati hari lahirna atau pupusna? Pupusna haul. Bahasana ge haul. Nabi mah hari lahirna. Naon margina?
Lahirnya Kangjeng Nabi membuat terang benderang dunia ini. Lahirnya kiai belum tentu. Data jantan kiai, ya kan? Terkenal kiai sultan ketika dia sudah meninggal. Atau kalau rasa awalnya preman seperti kampung raya saat itu preman, tukang rampok teh. Sadar kemudian jadi kiai kan gitu. Maka diperingatinya adalah pada ketika beliau pupus itu. Bapak Ibu sadaya, tasamu itu harus dibarengi sareng keimanan. Dan margina, toleransi yang tidak dibarengi dengan keimanan akan memunculkan sifat liberal. Tapi sebaliknya, keimanan yang tidak dibarengi dengan tasamuh, tidak dibarengi dengan toleransi akan memunculkan sifat ekstrim. Ulangi Bapak Ibunya. Toleransi yang tidak dibarengi dengan keimanan akan melahirkan sikap liberal. Keimanan yang tidak dibarengi dengan toleransi akan menghasilkan sikap ekstremisme. Bapak Ibu sadaya, kamari enggal keneh di Indramayu Kajantenan aya seorang kiai dibacok nuju zikir di masjid. Seorang kulawargina malah putrana, bojona dibacok Bapak Ibu sadaya. Mudah-mudahan anjeunna di gali cagerkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Hasil investigasi di Polres di Indramayu, ternyata orang yang membacok itu tidak suka dengan ibadahnya Pak Kiai Farid ini. Tidak suka dengan cara zikirnya Kiai Farid. Menurut keyakinan dia haram melakukan seperti itu. Bapak Ibu sadaya, ini namanya keimanan yang tidak dibarengi dengan toleransi. Sanes ayeuna hungkul kapungkur zaman sejarah zaman Kanjeng Nabi Muhammad SAW teras digentos ku para khalifah, kajantenan pupusna, terbunuhnya Sayyidina Utsman, terbunuhnya Sayyidina Ali adalah oleh orang-orang ekstrim seperti tadi teh. Dia punya keimanan yang kuat tetapi tidak dibarengi dengan toleransi. Siapa itu Ibnu Mulzam? Ibnu Mulzam anu ngabunuh Sayyidina Ali itu siapa? Dia adalah penghafal Quran. Dia adalah tukang tahajud. Puasa Senin Kemisna teu pernah ketinggalan. Luar biasa ibadahnya, tapi berani membunuh seorang khalifah. Eta teh margi keimanannya tidak dibarengi dengan toleransi. Cilogur bom di Bali, di Jakarta. Siapa itu yang Bapak Ibu sadaya? Kenapa? Karena mereka iman kepada Allah tapi teu aya toleransi kepada orang lain. Itu akhirnya memunculkan sikap ekstrim. Maka hati-hati Bapak Ibu sadaya milih pesantren ayeuna. Milih tempat pendidikan anak-anak harus hati-hati. Ukur kabitah yang hafal Quran hungkul mah karena naonan. Kata Nabi di akhir zaman bakal muncul banyak orang-orang hafal Quran tapi hafalan Qurannya tidak sampai ke hatinya. Hanya sampai sini saja Bapak Ibu sadaya. Akhirnya jadi teroris, jadi tukang ngebom. Karena hati-hati. Toleransi tanpa keimanan akan menghasilkan sikap liberal. Contoh, aya kaum muda tuh kapungkur, kaum liberal, naon? Mengharamkan poligami. Naon poligami teh, Bu? Nyanung. Tekenging nyanung haram cenah gitu. Padahal tas jelas di Al-Qur'ana masna wasulah sawarupa. Artinya dia itu bertoleransi tapi mengorbankan keimanan dia. Dibongkar itu Al-Quran anu teu sesuai sareng zaman dipiceunan ku anjeunna, ta eta liberal ngaranna. Sekali deui, toleransi yang tidak dibarengi dengan keimanan akan menghasilkan liberalisme. Contohnya seperti tadi kaum liberal teh.
Bapak Ibu dimuliakan ke Allah Subhanahu wa taala, itu rahmatan lil muslimin. Tadi kan amin tadi udah. Ya. Bapak Ibu, Islam, para ulama di Nahdlatul Ulama tidak pernah mengajarkan penyerangan terhadap kaum kafir. Jadi boro-boro terhadap kaum muslimin, kaum kafir, gitu ingin diserang upami aranjeun nanti nyerang ka urang. Dalil Quran atas jelas. Di hadis Nabi atas jelas. Nah itu namanya rahmatan lil alamin. Menghargai sesama manusia. Pamit tadi rahmatan lil muslimin, menghargai sesama muslim. Nah, margina Bapak Ibu sadaya, dakwah kita ini adalah dakwah mengajak. Sekali lagi, dakwah pengurus NU, dakwah ulama-ulama ini adalah dakwahnya mengajak. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Cek Allah na Al-Quran gitu. Ya, kajen teuing jalma eta teh dipika cinta ku urang, dipika memet ku urang, dipikarunya, diajak supaya tetap di Islam. Lamun Allah teu ngerasakeun kumaha? Sebab apa? Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Hanya Allah yang tahu siapa yang akan diberi hidayah, siapa yang tidak diberi hidayah. Maka ulama NU, ulama-ulama Nahdiyin, sepuh-sepuh orang atau kita semuanya punya kewajiban mengajak dan mengajak. Urusan bahwa dia dapat hidayah atau tidak itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Apa kitu dalil lagi, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Ajak kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah, dengan mau'izah hasanah, begitu. Wajadilhum billati hiya ahsan, lalu perdebatan ku sae, ku jalan sae. Maka di Nahdlatul Ulama prinsipnya amal ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar kedah bil ma'ruf. Mengajak kepada kebaikan dengan cara yang baik, mencegah kejahatan, mencegah kemungkaran harus dengan cara yang baik. Muncul di Al-Quran la ikraha fiddin, tidak boleh ada pemaksaan di dalam agama. Di mana eta asalna Bapak Ibu sadaya? Asbabun nuzulna kapungkur zaman Kangjeng Nabi, kantor ayah sahabat. Gaduh putra dua nana sok dagang ke daerah Romawi, Romawi teh Kristen. Kumargi sering dagang ke Romawi, akhirnya anjeunna lebat Kristen dua nana. Kapan ku sepuhna? Saudara sepuhna lamun maneh teu asup Islam deui dipaihan ku kuring. Kakupingan ku Kangjeng Nabi dipanggil eta sahabat. Bener anjeun dek ngabunuh anak anjeun lantaran anjeunna asup ka anak Kristen. Terus ya Rasul, keluar ayat eta la ikraha fiddin. Tidak boleh ada pemaksaan di dalam agama. Ya kalau dia sudah masuk di sana, memang hidayahnya ke sana sudah selesai. Kita wajibnya mengajak saja. Gaduh putra, ya anjeunna sahabat teh gaduh putra, terus diajak deui ka Islam tapi anger kana di Kristen, nya eta mah tos kitu makanya ngakeun gitu. Jangan sampai gara-gara dia masuk Kristen kemudian kita bunuh. Nah, ini bahaya ini. Tidak ada toleransi di situ Bapak Ibu sadaya. Tapi kada yang ngamalkeun toleransi di tasamuh teh. Bapak Ibu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, ketika tasamuh itu tasamuh agama, toleransi dalam beragama, bukan berarti kemudian kita punya anak gaduh putra opat cek ibu teh sok maneh mah da ieu mah toleransi di keluarga ieu mah maneh mah sok Kristen, nu kadua sok Hindu, nu kaopat Buddha, nu kalima Islam. Jadi we rame di keluarga teh. Boleh nggak begitu? Tidak boleh Bapak Ibu seperti itu mah. Justru sekuat tenaga keluarga orang sadaya kedah ngagem karena ajaran Islam. Ngan lamun ternyata hidayahna telebat Allah dikeresakeun memang eta putra urang teh ternyata gaduh pamadegan gaduh kayakin sanes, maka kita
kita hanya bisa mengajak tanpa melalui kekerasan. Tadi dalilnya innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Nah, Bapak Ibu sadaya, kumargi gaduh prinsip rahmatan lil muslimin, gaduh prinsip rahmatan lil alamin, maka ku urang katinggal ayeuna di Jawa Tengah di Magelang aya Candi Borobudur. Eta teh usaha. Apal teu? Ibu kata tadi itu? Ah, banyak can kata tadi itu. Nah, ari ka Candi Borobudur ziarah atau lebih wisata? Wisata. Nah, tuh aya wisata ziarah, aya ziarah Wali Songo. Wihna curang ka Borobudur, ziarah ka Borobudur. Lingkungan Borobudur teh muslim sanes. Muslim, Bapak Ibu sadaya, orang Islam hungkul. Dengan prinsipnya Nahdlatul Ulama toleransi tadi teh ya, Bapak Ibu sadaya, maka Candi Borobudur bikin kayana teu diganggu gugat ke orang muslim di sekitar Magelang. Di Jogja aya di Sleman Candi Prambanan, sekitarna muslim hungkul. Masjid di sekitar Candi Prambanan teh. Aya nu ngagugat, aya nu ngancurkeun Candi Prambanan? Teu aya. Margi di dinya seueurna pemahamanana Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Di Bali seorang Hindu nak duikeun ka ayeuna tidak diganggu gugat. Tidak pernah ada perang antara Jawa atau orang Muslim sareng orang Hindu di Bali. Nan margina orang Islamna toleran. Ya jigana lamun anu nyepengna di urang sanes orang Ahlus Sunnah wal Jamaah atau nabi muslimna kapungkur teh anu nyebarkeunana sanes waliullah jigana tos teu aya orang-orang Hindu di Bali teh bisa daya. Tos mal aya Candi Borobudur, tos mal aya nu sebat Candi Cangkuang sareng sedapina. Ini bedana Bapak Ibu sadaya antara waliullah sareng wali jenggot. Punten sanes jenengan ka urang nu gaduh jenggot, terus geuning aya jenggotan. Ini mah identik we lah kitunya. Naon bedana? Waliullah itu bagaimana berusaha mengislamkan orang kafir. Ari wali jenggot berusaha mengkafirkan orang Islam. Eta bedana. Aya nu ngalaksanakeun tahlilan, mangga kikituan seharam, musyrik, kafir bayangkeun, Pak. Eta wali jenggot mah. Hari waliullah tuh orang-orang Kristen anu aya di pedalaman. Orang-orang kejawen kepungkur, orang-orang Hindu di daerah Jawa di Islamkeun. Nah hari ayeuna teh wali jenggot hayu dikafir-kafirkeun. Geus jelas syahadatna dikafirkeun Bapak Ibu sadaya. Anu bajuna teu sesuai sareng anjeunna kafir. Ya kan seperti itu. Bahkan saking sadisna bisa daya. Anu sok kukurilingan jarah kitu teh cenah teh leuwih kafir tibatan orang kafir bayangkeun. Ya Allah ya Rabbi. Karena tadi tidak ada toleransi Bapak Ibu sadaya. Keimanan tadi sarangan ku toleransi. Tah di dia Bapak Ibu sadaya Nahdlatul Ulama teh gaduh prinsip tawassut dina bidang keagamaan, tengah-tengah. Selalu di sigar tengah Nahdlatul Ulama. Di bidang kenegaraan, Nahdlatul Ulama tidak pernah menghadap-hadapkan antara agama sareng negara. Bagi Nahdlatul Ulama yang penting maqasid syariah tercapai, bukan ahkamu syariahna. Maksudna eta hukum teh naon, ta eta nu pentingna tercapai. Hartosna naon ya kalau sebenarnya nyontokeun. Salat teh anu sah teh ngangge jubah atau napi nutup aurat. Nutup aurat. Ai nutup aurat teh kudu make jubah bae. Henteu gitu. Nutup aurat itu mah pasti do syariahnya. Ari papakean mah eta mah ahkamu syariahna Bapak Ibu sadaya. Da ibu ngangge acuk muslimat. Ibu ngangge acuk patayat, bapak ngangge acuk NU sana ge bid'ah, teu aya zaman Nabi model kitu. Teu aya kopiah hidung zaman Nabi teu aya. Bid'ah eta teh.
Maka ketika sahabat ngusulkan ke Kanjeng Nabi kapungkur, ya Rasul, kumaha upami umat Islam teh atuh mangge seragam. Seragam kumaha mun sapertos Abu Jahal gitu mangge seragam gitu. Sareng Kanjeng Nabi mantong tong make seragam-seragam. Yang penting umat Islam itu menutup auratnya sesuai dengan syariat. Itu aja. Mata tong sok babalagaan balik umroh cas cicus anak antum marukan teh Islam nu hebat anak antum. Beda. Oh, yo balik umroh, kau mana-mana pakai jubah, bikin kang ngarit, macul pakai jubah. Iyo cina pakaian surga teh. Ternyata di Mekah mah copet gini jubah, ibu. Ya. Sumping ke toko, tak penjaga toko yang pakai jubah, pakai sorban. Terus tak? Ya. Tim goreng nuju netepan Jumat, karena santo di Masjidil Haram, kaberangan gitu. Ini Jumatan tadi sekitar hotel. Ayah jalmi jenggoto panjang, udang-udang, sorban sebeberapa lapis. Barunya anak selebaran. Bahasa orang, saya ini sedang membangun pesantren. Saya mohon bantuan. Cek orang Indonesia tuh, kiai ya butuh bantuan. Doa sedus Stefan dikurilingkeun, ayo masyan 10 real, 20 real, 100 real. Pas bade dugi kita kabari sana abdi, aya polisi, askar gitu teh. Ditewak kita jalmi teh. Diumumkan ke polisi teh ini buronan. Ada orang Indonesia meningalina umat kiai teh kitu cenah guru teh dedegana teh. Oh, dipercaya kan gitu. Mantak soloban nu katipu Bapak bisa daya. Bukan itu budaya Bapak bisa daya. Bagian dari budaya. Kalau kemudian kita memakai pakaian seperti itu, sunnah. Saya pakai Kanjeng Nabi, dia nggak seperti itu. Tapi jangan diklaim bahwa dengan pakaian seperti itu kemudian orang akan masuk surga. Belum tentu. Seperti jalmi ke masjid. Ya, nu bade lalebet ka surga. Cantang tuh. Bawa nu ka masjid teh niat narik nugelkeun sendal. Gitu. Kan kumaha niat dah. Kalau orang itu niatnya bagus, dari awal ketika akan ke masjid bagus, maka dikasih pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau niatnya memang mau nukarkeun sendal, kebenaran memang bisa menukarkan sendal, berarti dosa eta jalmi. Ngan lamun teu kabenaran mah teu janten nukarkeun sendal teu janten dosa. Tah oleh-oleh na Isra Mi'raj cenah sawisna eta. Oleh Isra Mi'raj hiji salat, anu kadua eta. Umat Kanjeng Nabi upami tos niat kana kasayan pasti dipasihan pahala ku Allah Subhanahu wa taala. Kalaksanakeun moal janten dosa. Kita seperti sekarang ini kok tambah kacau aja gitu. Jadi tambah berat ini perjuangan NU Pak Kiai. Loh. Karena NU itu dibikin untuk itu kan. NU tahun 1926 didamal ku para kiai, ku para ulama pesantren. Karena menghadapi orang-orang yang radikal itu. Jadi kalau hari ini muncul lagi orang-orang radikal, berarti NU punya pekerjaan hari ini. Eta sebenarnya apa pekerjaan utama nama? NU itu berhadapan dengan kaum-kaum radikal. Jadi mulai muncul lagi, berarti eta pegawai terbesar Nahdlatul Ulama. Pegawai Nahdlatul Ulama itu lain si ngajadikan bupati, ngajadikan gubernur, ngajadikan presiden lain. Nahdlatul Ulama itu untuk berhadapan dengan para kaum radikal supaya tidak mempengaruhi keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah warga Indonesia. Tolong kita tadi catat Pak misalnya ya, supaya pengurusnya ya pegawaian. Bapak Ibu anu muliakan ke Allah Subhanahu wa taala, itu adalah semangat di Nahdlatul Ulama. Prinsipnya Bapak Ibu sadaya Nahdlatul Ulama itu tawasud, tengah-tengah. Maka ketika kapungkur di dalam sejarah ada yang disebut dengan paham Qadariyah, ada yang disebut paham Jabariyah, NU Ahlus Sunnah wal Jamaah itu di tengah-tengah. Qadariyah itu mementingkan akal lebih utama dibandingkan wahyu, dibandingkan Al-Quran. Tapi Jabariyah lebih penting takdir, Bapak Ibu sadaya. Jadi segala rupa kumaha Allah itu. Isi di dia ini sok kurilingan-gilingan. Ke masjid-masjid, ngadon dakwah di Taros, di mana? Di Jakarta, di Sukabumi, di Bandung, di Kalimantan. Teknaon kan direk dakwah. Dakwah itu kan perlu biaya, mohon gak ada biaya.
Hari pamajikan jeung anak di ditu kumaha? Dititipkeun ke Allah Subhanahu wa taala. Dek tuang kita urusan Allah. Lain kitu teh Jabariyah meureun punya. Rasul. Nah, Ahlussunnah wal Jamaah di tengah-tengah. Bagi Ahlussunnah wal Jamaah aya anu disebat prinsip teori nyaeta al-kasbu. Naon al-kasbu teh? Perencanaan, ikhtiar, hasil akhirna serahkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang teh ikhtiar kudu, usaha kudu, engke hasil akhirna mah kumaha Allah gitu. Ibu yang lebat ke surga. Hayong, kedah ikhtiar kumaha ibadah. Supaya ibadah laras ngaji. Ngan ngaji teh kitu we anggar ku Allah di pasiana teh ilmu ngan sakitu. Entos eta mah pangitan tawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi yakin ketika kita sudah berusaha, Allah bakal ngabulkan karena doa urang. Tengah-tengah ini, tawasud ini juga bisa diartikan kita tidak gampang memvonis orang. Walladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah. Gitu kan? Jaminu iman, ngerasakan amal soleh, dijanjikan ke Allah lebat ka sawarga. Walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabun nar. Jalmi kafir, jalmi anu teu tumut ka Allah, teu ngalaksanakeun ajaran-ajaran Islam, maka dijanjikeun lebat ka neraka. Muncul we jalmi anu teu harideng teh tadi. Pajarkeun teh Allah adil lamun masukkeun jalmi sae ka surga, jalmi nu teu sae lebetkeun ka neraka. Namanya disebut adil. Padahal pertanyaan singkuring, ai surga milik saha ibu? Milik Allah. Neraka milik Allah. Saha anu dilebatkeun ka surga, saha anu dilebatkeun ka neraka eta kawasana saha? Kawasana Allah Subhanahu wa taala. Maka didinya urang teu kenging memponis. Tarawih tong 11 ya asup neraka. Itu eta memponis namina. Tuh si itu mah taraka masjid, tara salat jamaah. Calon pinarakaun gitu. Belum tentu Bapak Ibu sadaya. Margi anu gaduh surga sareng neraka eta Allah Subhanahu wa taala. Maka wewenang Allah saha nu dilebatkeun ka surga, saha nu dilebatkeun ka neraka, wewenang Allah Subhanahu wa taala. Jadi kajen teuing levelna pengurus, kajen teuing levelna kiai, kajen teuing levelna masyarakat biasa teu kenging memponis seseorang lebat ka surga atau lebat ka neraka. Itu urusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tahu pami ayat sifat seperti itu Bapak Ibu sadaya, karakter seperti itu di kalangan pengurus, insya Allah warga NU bakal bersatu padu. Ukhuwah nadiyahnya, persatuan antar warga NU-nya bakal terjaga gitu. Bapak Ibu anu muliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, turunna rahmat Allah Subhanahu wa taala teh margi ayana persatuan, ayana ukhuwah di antara urang. Pami aya persatuan mah di antara warga NU hoyong naon wae dikabulkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Eta rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Sapertos ibu gaduh putra, eta putra gaduh kahoyong ari putra urang dipikat cinta ku urang, dipikar resep ku urang mapan boro-boro anu disungkeun, anu teu disungkeun dipasieun ku urang pada saat. Kira-kira gitulah Allah ge panginten walaupun eta logika urang. Maka urang kedah memenuhi persyaratan supaya Allah nurunkeun rahmat ka urang, supaya Allah nganggap ka urang teh kulawargina Allah. Hiji, la yashar qaumum min qaum, tong sok silihina antar kaum. Pemiaya perbentenan utamikeun tadi teh lana a'maluna walakum a'malukum. Hiji eta nu kadua. Ya ayyuhalladzina amanu jatanibu katsiran minadh-dhann. Jauhkeun suudzon. Ya. Komo suudzon ka kiai, suudzon ka ajengan, jauhkeun. Kapungkur aya wali. Eta wali teh tara pernah ngangge anggean sapertos simkuring kieu. Ka mana-mana angge jaket, ngangge lepis, ngangge topi. Lebetna ka diskotik.
lebetna ka kape-kape pemi ayeuna mah. Kumpulna sareng para biduan, kumpulna sareng tukang-tukang judi. Aya kiai ulama dina Nahdlatul Ulama nu suudzon ka eta wali. Nanaonan eta jelema make di nanti diiring-iring. Padahal kalakuanna kawas kitu. Tukang ka diskotik, tukang kumpul jeung tukang judi. Ternyata Bapak Ibu sadaya, eta ulama teh, eta kiai teh dipanggil ku guruna. Begitu sumping ka guruna, anjeun hayang apal. Kumaha eta jelema eta nebikeun ka bisa kitu. Tinggal itu di luar. Ternyata eta jalmi teh nu tadi ngelepis ngejaket teh nuju netepan dina daun cau Bapak Ibu sadaya. Tangkal cau aya daunna tadina daunna. Saur guruna moal kahontal ku maneh mah ilmuna. Kumargi anjeunna tos suudon akhirna nyuhkeun dihapunten anjeun janten muridna. Ternyata Bapak Ibu sadaya begitu diikuti ku anjeunna naon sababna eta wali sok ka diskotik. Ternyata eta wali teh justru berhubungan sareng para dewa-dewa judi kanggo nyadar-nyadarkeun tukang judi. Sumping ka diskotik, ka tukang mabok, ngadu mabok jeung tukang judi, jeung tukang mabok, sadar tukang mabok teh akhirna. Janten pengikut anjeunna. Nah itu Bapak Ibu sadaya. Maka tadi disimpuling, belum tentu orang yang kita lihat di jalan, anu mungkin anggeanana bararau, kalalotor, compang-camping, belum tentu dia orang yang tidak baik. Kedepankan husnudzon dirinya. Ya, sanes suudzon, kedepankan husnudzon. Da urang mah memang manusia memang karakterna teh resep lamun ningali batur susah. Terus tak? Susah lamun mah ningali batur seneng kali gitu. Ta eta jelema nu naon ngaranna teh suudzonan mah kitu teh. Kan ulah gede teuing kitu na maksudna teh gitu. Ulah gede teuing komo atuh geus level pengurus malah gitu. Eta anu ka-2, jauhkan suudzon. Anu katilu Bapak Ibu sadaya, toleran tadi. Upami urang testara moyokan batur, husnudzon ka batur, toleran ka batur, di wilayah ieu sadayana masyarakat sapertos kitu, maka rahmat Allah bakal lungsur ka wilayah ieu. Upami kasih sayang Allah tos lungsur, hoyong naon wae pasti dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimah. Saha anu yakin iman ka Allah Subhanahu wa taala, iman kana yaumul akhir, tepungkeun silaturahim. Karena naonan hayo unggal peuting 2 jam tahajud, ayo magatkeun silaturahim. Itu Bapak Ibu sadaya. Maka insyaallah wilayah Mekar Bakti Kecamatan Pemulihan kuseueurna warga-warga NU, ku mayoritasna warga NU anu lebih mementingkan persaudaraan, lebih mementingkan silaturahim. Simkuring yakin rahmat Allah bakal lungsur ka Mekar Bakti. Mekar Bakti bakal aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, bakal aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mangga rakatkeun ukuah nahdiyahna, ukuah apa tadi lil muslimina sareng pemerintahna gitu. Kena akur sadayana insyaallah urang bakal janten keluargina Allah Subhanahu wa taala. Mangga kumargi tos jata 12 sakitu nu desa kadugikeun kirang langkung nyuhun dihapunten, terutami bilih anu benten pandangan sareng simkuring, bilih aya warga-warga anu benten sanes orang NU simkuring Cimareos di payunan warga Nahdlatul Ulama. Mudah-mudahan orang sadaya aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, kenging syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperingati diisrokeun sareng mirajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitu kirang langkung nyanukeun dihapunten. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin.
Walhamdulillahirabbil alamin. Wallahumma fiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.